Persib, Persibaya, Surabaya, Sewu, Pangalengan, Hipilar, no haji, you know. Jangan lari. Eh, siap. Hibit laras dari sepak bola, hibit laras no Persib. Ini papi ada di sini. Persib halus ya. Hip iyo hap ngas blor pers nar hup hapes hop las nar las nar smanik nar si hop las en Persib, Persibaya, Surabaya, Sewu, Pangalengan, hibit laras no haji, you know. Ini pas rekomendasi buat pelatih. Haji Umuh labis Persib hip laras Maman Sunarman. Udah sama Haji Umuh ya Haji. Ini laras nama. Pika koros na udah semua balik. Mau balik. Kenalan lagi. Iya. Sageri. Alhamdulillah. Buat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Anak dewek. Sehat? Sehat, Bang, alhamdulillah. Ah, syukur. Di mana wae jang mun karek datang atuh ka kolot teh? Sibuk, Mang, gawe wae aduh. Eh, syukur ya gawe mah. Nu penting mah sehat. Budak sehat. Alhamdulillah. Ah, syukur. Majikan. Sehat, alhamdulillah. Eh, syukur gitu loh, hiji sehat. Ka dieu teh abi teh isukan mungahan arek hampura ka mamang gitu. Heeh, bulan dihampura. puasa teh. Mamang dihampura da nya ge mamang lain bapak asli, ieu teh adi si bapak tapi tetep asa ka anak sorangan. Nya kitu we abi oge ka mamang asa ka bapak sorangan gitu teh. Eh, syukur we jang ka dieu sia teh ulah poho ka kolot teh teh. Mamang emang gede awak ampun. Alhamdulillah mamang mah sehat. Isukan teh puasanya urang teh. Puasa mata kami teh minta hampura ka mamang teh loba dosa. Heuh, dihampura ya. Sehat. Rek naon itu kopi naon rek dahar. Ah moal mah eta bi teh diburu-buru. Waktu pamajikan ka mana sih dibawa tuh? Oh panan di ditu ngurus budak, budak rudet ah. Lain bawa tuh mana mah. Bari sakalian abi teh rek nginjem isuk mah teh panan rek mencit hayam meureunnan. Nginjem naon? Nginjem duit? Heeh. Keur naon? Da isuk mungahan pan kudu meuli hayam. Aing beli ka anak. Ya belikeun hayam kampung hiji tong loba teuing ye. Tuh ieu ge bon can dibayar hiji ye. Lu gini pamajikan karunya bisa nunggu aja budak Nuhun teh. pisan nya Mang nya. Cik si sehatnya. Nuhun pisan Mang. Karunya itu dibere karunya dibere urang itu kieu nya. Aduh saha ya? Mang. Naon deui maneh? Dia teh karek inget pada mah nya mah keur hayam hungkul. Tapi teh meureunnan kudu meuli koneng, uya samaran ka itu. Atuh nya euy mah nya hayam dikit dahar ku maneh mungahan. Ya aya pamulangan rokok ya 20.000 tah. Nyaan mah. Nyaan ya, mere ieu mah teu kudu mayar. Tah nu 100 mayar teh mah hutang. Nya alhamdulillah nuhun Mang. Duh buru pamajikan ungan sep jeung hujan jeung Sehat nya. Amin. Beak duit aing ge 100 ge 20. Lamun lain ka anak da. Bisa tadi balas naon datang di si. Oh, isukan paling ini mah. Mang, Mang. Naon deui maneh balik deui? Udah aing da. Naon? Teu boga beas jeung minyak. Teu boga beas jeung minyak naon maksudna? Oh, tuh duit na keur meuli beas jeung minyak. Mantap. Nih, Sadar tingkah aing goblok. oh, balik. Sia teh geus rumah tangga, bekas siap itu petla. Jeung video goblok, jeung video. Oh, aing jang bukti sok. Ah, bapak. Jadi aing nu dicarekan terus aya nama tuh. Kan gara-gara mimi. Ya, jagong nu dicarekan. Carekan naon? Bieu Naon jalan? urang ka TPRI maneh ngarun ka Pangandaran cenah. Oh, oh Haji di TPRI. Oh, ka TPRI teh teh. Nah, mun itu bilang-bilang aya di TPRI. Oh. Oh. Jadi dicarekan. Care saliman mimina teu terang. Jadi ieu naon pajarkeun teh. Aji salam di mimihnya. Urang ka TVRI. Aji cing sehat. Urang ka TVRI menang haja ka Pangandaran jeung si Mimih cenah haja. Nah, urang mah teu ka Pangandaran. Sukses selalu. Amin. Sukses selalu. Iya ngajak ngasuh heula stop ah Haji. Ya sareng ngajagong deui. Ya. Teuing ah. Naon sia makan-makan. Teuing, jadi carekan ku Pak Haji Sule ah tuh. Iya goblok. Mung. Iya goblok. Mung. Iya. Aing dek ganti heula bae baju. Si Solole, si Solole. Rek leutik, rek saeutik, rek loba hitung. Hargaan pemancing ulah main lewat, kudu mesotik dia lewat we. Da kajong nawaran liwat moal didahar itu dihitung mah. Kudu aya gawenya. Nya tuh dihitung rek saeutik rek loba penghargaan da lauk teh di hareup teh. Emang aing teh usah tuh kesemprani di kituan. Hei. Dua. Oh, teh tarik. Tarik, tarik. 5, 6, 7, 8 beak. Kurang tarik. 8. 8. Setengah ember deui. 11. Karena mamula 12. Kami dipencit mamula. 13, 14, Mamula. 15, 16, 17, 2. Tuh, gitu pan si eleh goblok. Geus jelas eleh atuh 17 2 mah. 17 Ya, ya. Menang kareta 2. Ya, ya. Mahal balik. Cianjur makin manjur, mantap. Pokoknya di subscribe terus di PDP Channel Dihitung, Comedy. Luar biasa. Mau, Terus mau, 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 makin itu. Cianjur. Pokoknya orang Cianjur sih rehat. Mau, Kokomol mana? Mana goblok Kokomol? Iya. Pokoknya nongkrong terus di Balong bersama Bang Jagung. Mantap, moal balik. Subscribe terus dan lanjut wayang golek di Cibuber. Mantap. Makan lagi. Ayo. Ayo, ayo. Ah, belum lagi. Oh, belum lagi. Ah, Bang, lepas. lepas. Urang mah lain kalah tapi mengalah. Mengalah demi kemerdekaan. Iya, urang mah mengalah we dah. Kumaha tuh. Terus poe ieu mah urang mah ikan hiu. Makan tiang listrik. Hah? Ikan hiu makan tiang listrik. Artinya Tekat penggeleg. Goblok ya. Rungkad, rungkad, goblok, rungkad. Rungkad. Moal balik rungkad mah.